Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bis-sabri was-salah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wa basyyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shadaqallahul adzim, shadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji senarang syukur mangga urang sanggakeun ka hadrat Allah anu Maha Ghafur, anu mana alhamdulillah wa syukurillah mugi kadangan ieu Allah Subhanahu wa taala masih maparinan pirang-pirang nikmat ka urang sadaya. Ieu da terhingga, ieu da terhitung nikmat anu parantos dipasikeun ku Allah ka urang sadaya. Sehingga Allah ngadawuhkeun dina Al-Qur'an, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Apabila kalian semua menghitung-hitung kepada nikmatku, kata Allah, la tuhsuha, maka tidak akan dapat menghitung. Andaikan ranting-ranting di seluruh dunia ini dijadikan penanya, air di seluruh lautan ini dijadikan mangsina, dan dedaunan di seluruh alam dunia ini dijadikan sebagai bukunya, maka tidak akan bisa menghitung berapa nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Dan nikmat yang paling besar anu basikeun ku Allah ka urang sadayana daya sanes nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Alhamdulillah, karena nikmat iman sinareng Islam, urang sadayana biasa kumpul ngariung, biasa bersilaturahmi, biasa ngalaksanakeun perintah Allah, perintah Rasulullah, nyaeta talabul ilmi, nuntut ilmu. Sehingga Rasul ngadawuhkeun, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Nyupri ilmu, neangan ilmu mangrupikeun kewajiban pikeun muslim pameget sareng muslim istri. Dina ilmu fikih anu namina wajib di mana dilaksanakeun kenging pahala, lamun ditinggalkeun maka kenging siksaan. Naon margina? Margi lamun urang ibadah dengan ilmuna lir sapertikeun dina zaman Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina waktu kapungkur ketika Kangjeng Nabi pada lebat ke masjid, ternyata di masjid teh di pintuna aya setan. Eta setan teh keur ngabadega. Pas ninggal Kangjeng Nabi di lebat masjid teh aya jalmi anu nuju tepan, sareng aya jalmi anu nuju kulem. Saur Kangjeng Nabi, wahai setan, wahai iblis, kunaon anjeun teu masuk ke masjid? Pan itu di masjid teh aya jalmi nuju salat, anu nuju tepan. Saur eta iblis, ya Rasulullah, abdi henteu lebet ka masjid, henteu ngagoda jalmi anu nuju salat dikarenakan karena abdi sieun kudu nuju kulem. Rasul kaget, wahai iblis, kunaon anjeun make sieun kudu kusarek daripada jalmi anu keur salat? Saur eta setan, ya Rasulullah, eta jalmi anu nuju tepan, eta jalmi
salat nah henteu ngamo ilmu nah sedangkan jalmi anu kulem digigireun jalmi anu keur salat eta jalmi anu berilmu anu terang kana ilmu salat abdi sieun pami ngagoda jalmi anu salat eta jalmi anu kulem teh gugah pas gugah ningal digigireunana aya jalmi anu nujuna tepan anu nuju salat salatna teu nganggo ilmu nah maka bakal dilereskeun bakal dikasihan terang ku eta jalmi anu kuninga ilmuna salat teh sehingga jalmi anu teu ilmuan salat teh janten leres subhanallah ternyata munggo setan mah mulia kena jalmi anu kersare tapi berilmu daripada jalmi beribadah tapi henteu nganggo ilmu. Alhamdulillah urang sadaya biasa kumpul ngariung di ieu madrasah di madrasatul ilmi di tempat pelarian ilmu. Naon margina margi teu sadayana jalmi biasa ngahadiran kana majelis ilmu. Subhanallah. Ya urang teh seolah-olah menjemput surga Allah Subhanahu wa taala. Saur saha? Saur Kangjeng Nabi, man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing saha jalmi ngambah kana pelarian ilmu maka seolah-olah eta jalmi teh nuju lempang menuju naon menuju surga. Urang sadaya teh ieu teh nuju nyuprih naon nyuprih karidaan Allah nuju nyuprih surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kukituna lamun urang nuju ibadah naon wae nuju netepan nuju salat Jumatan bilarian ilmu maka urang sadaya teh ieu teh ngalaksanakeun perintah Allah dicatat amal urang ku Allah dicatat amal urang ku malaikatna Allah janten amal anu kasayan subhanallah kukituna urang sigap kumaha ketika ayeuna wengi kemis jadwal rutinan jadwal pengawasan anu kacida agung ganjaranana menjemput surga Allah Subhanahu wa taala lamun ayeuna Jumatan melaksanakan perintah Allah melaksanakan perintah Rasulullah hayu urang sasarengan milarian acup nu pangkumaha acup pangsae-saena kinten-kinten bapak-bapak lamun misalkan bade salat Jumatan bade salat teh ieu mah nya pami bade salat bade netepan di urang menghadap ka Allah nganggo acup teh anu kumaha nu pangsaena atawa anu biasa wae nu biasa atawa anu pangsaena ari bade angkat ka pasar nu dipilihan nu pangsaena bade rapat nu dipilihan nu pangsaena acup teh terus teu bade ka kondangan dipilihan anu pangsaena tapi ari bade menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala mah sakalaka kadang kala kaos tilas damel tilas naon salat teh da teu ningali ieu cenah anggapanana padahal Allah mah ninggal Allah lebarna kumaha Pak hanya kalau beureun kitu nya anu atos ngalaman mah coba tinggal bapak sadayana jamaah anu dimuliakeun ku Allah jalmi anu maot eta anu maot teh pami dibungkus ku naon Pak dibungkus ku naon ku poe coba dibungkus ku poe kur kain kapan warnana ge warna bodas dikuburkeun lajan acup waduh seueur anger menghadap Allah naon nganggo poe bodas berarti acup anu terakhir urang teh nyata poe berarti hanya kalpisan berenang da sadayana ge bakal ngalamannya aduh menghadap kepada Allah ibadah ka Allah salat Jumatan urang netepan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala sakitu acup teh nya menurut pandangan urang we dibanding-banding lebih keneh milih acup sae ka kondangan rapat jeung damel daripada ibadah ka Allah Subhanahu wa taala hanya karena kumaha ke lamun geus ngot ternyata pakaian urang anu terakhir teh nyata boy begituna ketika pada rutinan pada Jumatan pilihan anu pangsaena pilih naon pilihannya ka geus maot ternyata pakaian urang teh nyata boy teh tah urang teh menjemput surga Allah Subhanahu wa taala naon margina
margi keterangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu pasti moal bohong leres dawuhan Kangjeng Nabi mah. Kumaha saurna Kangjeng Nabi teh? Man shalla sholata ma'al jamaati, sing saha jalmi anu tepan salatna kalawan salat berjamaah, wa jalasa fi halqatil ilmi, telas calik dina riungan ilmu, wa sami'a kalamallahi, ngadangukeun kalam Allah, ayat-ayat Allah, dawuhan Rasulullah, dawuhan para ulama, wa amila bihi, teras ngamalkeun kana eta kalam-kalam Allah tadi teh, a'tahullahu ta'ala sittata asya, maka eta jalmi teh saur Kangjeng Nabi bakal dipasihan genep perkara. Urang anu hadir di majelis ilmu ieu bakal dipasihan ku Allah genep perkara. Saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon anu genep perkara teh? Hiji ar-rizqu minal halal, bakal dipasihan rezeki anu halal. Hayong rezeki anu halal hayong. Rezeki na halal subhanallah. Wah hadirna di majelis ilmu mah dijamin ku Kangjeng Nabi, dijamin ku Allah hiji dipasihan rezeki anu halal. Anu kadua wayanju min adzabil qabri, bakal disalamatkeun dina siksa kubur. Disalamatkeun dina siksa kubur. Kubur masya Allah sadayana oge Pak. Jamaah sadayana pasti bakal ngalaman alam kubur. Margi jalmi teh hiji alam arwah, nu kadua alam kandungan alam rahim, nu katilu alam dunya. Ayeuna urang sadaya dikeun aya di alam dunya. Teras alam anu kaopat teh nyaeta alam barzah, nyaeta alam kubur. Nu terakhir nyaeta alam akhirat. Urang teh nuju aya dina posisi alam anu katilu. Sakedap deui bakal lebet kana alam anu kaopat. Alam naon? Nyaeta alam kubur. Tah dina alam kubur mah mulai berlaku naon? Nikmat kubur, siksa kubur. Jalmi anu sok riungan dina majelis ilmu saur Kangjeng Nabi wayanju min adzabil qabri, bakal disalamatkeun tina siksa kubur. Sadayana oge dinamina apa lir ibarat maut mah ya teu tiasa disangka-sangka ada abdi mah tos kolot tenang we gitu kan. Ayeuna ge dugi ka ayeuna masih kene geuning can maut gitu kan. Ayeuna anu urang kali kene kalem we maut mah da masih lama. Ngaran maut mah eta urusan jalmi anu tos sepuh. Da tiasa kitu. Naon margina? Margi kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mengalami maut. Ya, lamun misalkan pilihan buah Pak, pilihan buah ya. Bapak-bapak milih buah di pasar. Buahna buah ngora atau nabi buah anu tos kolot. Buah ngora buah kolot. Buah kolot. Berarti anu tos kolot pada siap karena naon kana maut. Tapi lamun milih kalapa kanggo rujakeun komo bulan Ramadan sasih saum eta kalapana kalapa ngora atau nabi kalapa kolot. Lamun misalkan ieu pesen kelapa es kelapa kalapana kalapa ngora kalapa kolot dipilihna kalapa ngora. Berarti anu ngora kedah siap naon sababna? Berarti lamun pilihan buah mah buahna anu kolot, berarti anu kolot siap-siap kana naon dijemput, dia pasti akan dijemput oleh malaikat di jero itu. Ayeuna ulah abang-abang ora naon sababna? Sabab lamun pilihan kalapa oge, kalapana kalapa ngora, berarti anu ngora kedah siap-siap oge naon margina suatu saat pasti akan dijemput oleh malaikat Israil. Tah jalmi anu sok hadir di majelis ilmu mah bakal disalamatkeun ku Allah dina siksa kubur. Wa anu katilu
Nu katilu wa yu'ta kitabahu biyaminihi, bakal dipasihan buku amalna teh dipalih katuhu. Kita bakal nampi buku amal urang catatan amal dikawin balik dugi ka urang ngantunkeun. Naon margina tah dirinya dipasihan buku amal. Aya anu nampi buku amalna teh dipalih katuhu, aya anu nampi buku amalna teh dipalih kencang, bahkan aya anu nampi buku amalna teh dipengker. Tanda-tandana lamun nampi buku amal dipalih katuhu ieu teh jalmi salamet bakal lebet ka surga. Lamun nampi buku amal dipalih kenca ieu tanda jalmi cilaka bakal lebet ka neraka. Komodeui nampi buku amalna dipengkerna. Tah kinten-kinten hadirin anu hadir di majelis ilmu hoyong nampi buku amalna dipalih mana? Palih katuhu palih kenca? Palih katuhu dijamin Rasulullah. Lamun hoyong nampi buku amal dipalih katuhu kedah dongkap ka majelis ilmu. Wa yu'ta kitabahu biyamini. Sabaraha hiji di tilunya. Tilu. Opat wa yamurru 'alas sirati kal barqil khatib. Jalmi anu sok hadir di majelis ilmu mah bakal tiasa melewatan jambatan siratal mustaqim kal barqil khatibi lir ibarat kilat anu nyambar. Ya kitu pan Pak. Urang tadi udangkeun nya yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Kebangkitan yaumul ba'ats. Tos yaumul ba'ats teh ayeuna mah jalmi, sadayana jalmi ieu. Tapi pas yaumul ba'ats rupi-rupi bentukna. Aya anu jiga anjing wae, aya anu jiga babi wae, tergantung amalna. Terus urang teh bakal di padang mahsyar. Terus di padang mahsyar teh aya yaumul hisab terus yaumul mizan. Pas yaumul mizan maka urang teh ngalewatan jambatan siratal mustaqim. Itu di ditu surga, dihanap teh neraka. Tah ieu aya dina kitab Al-Qurtubi diterangkeun dina waktos ngalewatan eta jambatan siratal mustaqim aya jalmi anu ngalewatan teh lir sapertikeun kilat anu nyambar. Aya jalmi anu ngalewatan jambatan siratal mustaqim teh bari jalan. Aya nu ngalewatan jambatan siratal mustaqim teh bari nangkara. Nganggo ieu tah dadana. Aya deui jalmi anu ngalewatan jambatan siratal mustaqim teh nganggo punggungna. Bahkan aya jalmi anu ngalewatan jambatan siratal mustaqim teh nganggo letahna, tergantung amal perbuatanna waktu di alam dunia. Diterangkeun dina eta kitab lebarna eta jambatan siratal mustaqim teh lir ibarat rambut dibelah 7. Ya rambut urang diulah 7 pas kumaha berdibukan. Tapi lamun anu sok hadir ka majelis ilmu mah tadi dijamin wa yamurru 'ala sirati kal barqil khatib, melewatina bagaikan kilat anu nyambar. Sabaraha eta nama teh? Opat. Anu kalima wa yuhsyaru ma'an nabiyyin, bakal dikumpulkeun sareng para nabi. Anu sok hadir di majelis ilmu mah aminnya urang sadayana dijamin ku Rasulullah, janji Allah, janji Rasulullah. Anu sok hadir ke majelis ilmu bakal dikumpulkeun sareng para nabi. Anu terakhir nu kagenep wa banallahu lahu baitan fil jannah min yaqutati hamra. Jalmi anu sok hadir ke majelis ilmu, jalmi anu sok hadir ke pangaosan bakal dipangbangunkeun ku Allah Subhanahu wa taala gedong di surga anu tina intan permata anu indahna kacin-kacina. Lahu arba'una baban, eta gedong teh terbuat dina batu mutiara, batu anu endah, pantokna wae aya 40. Teu kabayang nya pantok 40. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kin jalmi-jalmi berbondong-bondong hoyong lebet ka surga tanpa dihisab 4 golongan. Anu teu dihisab lebet ka surga teh saha? Hiji jalmi anu mati syahid di jalan Allah. Anu kadua jalmi anu sok ngainfaqkeun hartana di jalan Allah. Anu katilu jalmi anu ngamalkeun ilmuna. Nu kaopat jalmi anu ngahaji ka Baitullah kalawan hajina
Ya jalmi ditaros. Bari ka mana? Abdi bade lebet ka surga. Saur malaikat kalawan amal naon? Abdi lebet ka surga dikarenakan karena abdi mati syahid berjuang di jalan Allah. Ditaros anjeun apa keutamaan mati syahid di saha? Di ulama. Nyoke heula atuh ulama heula. Dongkap deui anu haji mabrur. Abdi bade lebet ka surga kalawan padilah keutamaan haji mabrur. Sebab janji Allah, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Untuk haji yang mabrur tiada balasan melainkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Saur malaikat terang keutamaan haji mabrur di saha? Di ulama. Ke heula ulama heula. Dongkap di jalmi anu sok infakkeun harta di jalan Allah, abdi bade lebet ka surga. Kalawan amal naon saur malaikat, abdi ngainfakkeun harta di jalan Allah. Terang kisaha saur malaikat teh keutamaan menginfakkan harta di jalan Allah di ulama. Ke heula ulama heula. Ditaros ku malaikat mangga ulama anu bener-bener alim anu ngamalkeun ilmuna mangga lebet ka surga Allah nu paling pertama. Tapi ulama nyarios ke malaikat, wahai malaikat, abdi teh tiasa nyebarkeun ilmu, abdi teh tiasa nyebarkeun agama, tiasa gaduh majlis taklim, tiasa gaduh pondok dikarenakan karena adanya orang-orang kaya yang dermawan yang menginfakkan hartana di jalan Allah. Mangga eta nu pangpayuna lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakadin dina kesempatan urang sadayana belajar kepada siapa? Belajar kepada sosok yang diabadikan oleh Allah di dalam Al-Qur'an. Siapa yang diabadikan oleh Allah? Yang diabadikan oleh Allah tiada lain dengan kesabarannya adalah Nabiullah Ayub alaihi salam. Terukir di dalam surah Shad ayat 41. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur 'abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani asyaitanu binasbin wa 'adzab. Sampai diabadikan di Al-Qur'an eta Nabiullah Ayub teh kalawan naon kana kesabaran. Nabiullah Ayub teh jalmi anu pangbeunghar. Gaduh istri namina Siti Rahmat, eta Siti Rahmat teh putuna Nabiullah Yusuf alaihi salam. Warisanna syukur, tapi anjeunna tetep ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai iblis unjukkan Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, eta Nabiullah Ayub kunaon anjeunna ibadah dikarenakan karena diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun misalkan diangkat ku Allah eta karuniana moal tah Nabiullah Ayub teh ibadah ka anjeun saur eta iblis. Saur Allah moal Nabiullah Ayub hamba kaula anu saleh. Kukituna diberikan kekuasaan eta iblis ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngagoda ngaganggu eta Nabiullah Ayub. Masannya syaitan. Saudara itu wadkur dan ingatlah engkau abdana kepada hamba kami Ayyub Nabiullah Ayub alaihissalam idnada rabbahu ketika menyeru itu Nabiullah Ayub kepada Tuhannya. Ani sesungguhnya aku kata Nabiullah Ayub masanya syaitan diganggu oleh setan binasbin wa 'adzab. Eta setan kumaha mendapatkan kuasa ti Allah ngumpulkeun bala tentara eta iblis. Ukituna ieu Nabiullah Ayub eta setan ngejrit ngumpulkeun bala tentara. Goda eta Nabiullah Ayub, diturunkeun hujan api, seluruh harta benda Nabiullah Ayub teu aya, hangus. Nabiullah Ayub dina tepan, wahai Ayub, ente mesti rek salat keneh ka Allah, rek ibadah keneh ka Allah, tuh harta benda ente geus seep peseuneuh. Saur Nabiullah Ayub, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segala sesuatu milik Allah dan segala sesuatu pasti kembali kepada Allah. Eleh na iblis teh. Nabiullah Ayub gaduh murang kali. Dalapan pameget genep istri aralit keneh. Karuang di warnina anu pangageungna. Eta iblis ngagoda. Ieu murang kali Nabiullah Ayub teh kumaha carana? Eta murang kali aralit nuju taruang teh bumi na diruntuh.
dugi ka bala putrina Nabiullah Ayub teh araya nantun nuju netepan Nabiullah Ayub ditaras di ku setan. Wahai Nabiullah Ayub tuh budak enteng geus marawat kabeh deui di acan masih kene rek ibadah ka Allah. Saur Nabiullah Ayub inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh eleh ya iblis teh cenah. Terakhir nuju netepan eta Nabiullah Ayub ditiu ku iblis teh. Pangamungna dugi ke Nabiullah Ayub teh ararateuh. Dugi ka sikapna carios Nabiullah Ayub teh gagaca sehingga diasingkeun naon margi ka panyakitna teh panyakit kulit anu bade latungan. Tapi eta Nabiullah Ayub gaduh istri 3 anu setia makur hiji ningali caroge kumaha caroge kos kitu teh anjeunna nuhunkeun atosan anu ikhlas mah anu bela makur hiji we Siti Rohmah teh. Wahai Siti Rohmah saur masyarakat sok canak ka Nabiullah Ayub kitu kae lemur ieu bau cenah kitu. Akhirna dicanak ka Nabiullah Ayub teuih di hiji perkampungan. Tos kitu Nabiullah Ayub tetap ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, istrina setia ka Nabiullah Ayub alaihi salam. Sehingga Nabiullah Ayub ieu awak atosep sehingga eta bilatung teh bade nuang kana naonana bade nuang kana hatena sareng lidahna. Saur Nabiullah Ayub ya Allah abdi dipasihan panyawat naon ge ikhlas tapi lamun misalkan ieu manah abdi di dahar ku ieu bilatung kumaha beureunan abdi teh ka cinta ka Allah. Lamun ieu letah abdi di daharan ku bilatung kumaha abdi zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Akhirna Allah Subhanahu wa taala ngutus malaikat Jibril nepangan eta Nabiullah Ayub alaihi salam. Saur eta malaikat nu tadina suhur nyapanya bilatung teh akhirna mun tinggal luar. Sabab naon teu aya tuangan deui akhirna si daharan eta bilatung. Saur malaikat Jibril wahai Ayub sok gibrikeun awak anjeun. Ngagibrik ka Nabiullah Ayub sehingga murah eta bilatung teh. Bilatung anu hiji janten lentah nu biasa diamobat. Bilatung anu hiji janten lebah. Lebah teh naon di urang mah? Lebah teh naon? Besok madu teh apa? Tuh dua-duana oge janten janten. Diuihkeun ku Allah Subhanahu wa taala kasehatan Nabiullah Ayub alaihi salam. Tuh kunaon kusabab kasabaran Nabiullah Ayub alaihi salam. Para ulama ngajelaskeun Syekh Radib Al-Asfahani nawas bapak-bapak naon ari hartosna sabar. Sabar teh hartosna tarkus syaqwa inda alamil balwa. Naon cenah sabar teh? Tarkus syaqwa inda alamil balwa. Jadi sabar teh menghilangkan keluh kesah ketika orang ditimpa bencana, ketika orang ditimpa musibah. Untuk berkeluh kesah, gaduh artos alhamdulillah. Teu gaduh artos oge alhamdulillah. Disehatkeun ku Allah alhamdulillah. Dipasihan teu damang ku Allah alhamdulillah. Tuh. Jadi tidak berkeluh kesah. Naon margina kieu sok punten bapak-bapak sadayana. Ayeuna urang dipasihan sehat ku Allah sabaralami. Tapi lamun teu damang lami teu. Lamun dietang-etang lami kene dipasihan sehat atau dipasihan manyawat ku Allah. Ayeuna sehat misalkan 3 tahun teu acan kantos bersin-bersin acan. Teu acan kantos batuk-batuk acan gitu Pak. Nah, dipasihan peranas diri saja oke tos aduh gitu kan tuh. Jadi donamina sabar mah tadi teh dipasihan sehat alhamdulillah, dipasihan teu damang oge alhamdulillah. Naon margina konsepna tadi teh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabar teh kabagi kana sabaraha bagian. Para alim ulama Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngabagi sabar teh kana 4 bagian. Naon wae anu kahiji sabar kana taat. Nu kahiji nyaeta sabar anil musibah. Nu kahiji. Nu kahiji sabar anil musibah. Sabar lamun
ditimpa ujian, ditimpa musibah, ditimpa bencana. Lamun kurang sabar karena ujian di Allah, maka orang mendapatkan posisi 300 derajat. Tadi aku artos ical kan asa sabar. Di pasihan panyawat oke sabar. Gaduh pada melan kawitna ternyata di PHK sabar. Terasna di kumaha ayeuna pare ternyata enjing bade panen ternyata teh kena longsor. Terasna deui ku beurit, teras deui ku hama alhamdulillah sabar. Ujian dikenai panyawat sabar. Tah eta urang teh mendapatkan keutamaan 300 derajat. Komo deui ayeuna urang sadaya nanya nuju diuji nanti diuji naon? Diuji anu kalintang ageuna ieu. Musibah. Anu mudah-mudahan urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, ieu musibah teh cepat-cepat diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Naon musibahna teh? Musibahna teh nyaeta COVID-19 teh. Sadayana pas alam dunia sehingga namina oge anu kawitna teh epidemi janten pandemi. Sekadang bukan tas. Aya pandemi, aya epidemi. Kawitna mah Covid teh di Wuhan. Wuhan teh di negara Cina. Daerah eta ngumpul gitu kan. Tapi menyebar. Nah eta teh namina epidemi. Di Wuhan nyebar. Kamana mugi ka urang ka Indonesia, maka namina menjadi pandemi sadunia. Masya Allah. Di urang baik Indonesia jumlahnya tos 530.000, yang sembuh 430.000, yang meninggal kurang lebih 16.000. Nah ayah itu di zaman kapungkurna tong aneh Pak. Kapungkur oge di zaman sahabat Umar bin Khattab kantos aya panyawat ieu teh namina teh nyata taun amwas namina. Naon namina? Taun amwas. Di daerah Sam, negara Sam. Sehingga Sayyidina Umar ipacarioskeun sareng para sahabat bade mengunjungi sahabat Ubaidillah bin Jarrah. Anjeunna teh gubernur negeri Sam. Tapi ngadangu bahwa di negeri Sam teh nuju aya pandemi teh, taun teh penyakit menular. Berhenti tah. Khalifah Umar sareng para sahabat. Dongkap Syekh Ubaidillah bin Jarrah teh. Ya Khalifah, kunaon? Hidup teu langsung ke negeri Sam. Saur eta Khalifah di negeri Sam sedang ada wabah. Wabah taun. Lamun misalkan abdi nyanak pasukan nyanak sahabat ke negeri Sam berarti bakal kena penyakit menular. Dongkap deui sahabat Mu'adz bin Jabal. Ya Khalifah itu percaya kepada takdir Allah, gitu kan sampai deui ka kitu. Saur eta Khalifah Umar bin Khattab, saya percaya kepada takdir Allah. Kukituna takdir Allah lamun kadinya ka negeri Sam pasti akan terkena katepaan penyakit taun teh. Akhirna Khalifah Umar setelah berdiskusi dengan para sahabat pulang kembali ke negeri Madinah. Tapi sahabat Ubaidillah bin Jarrah tetap di Sam. Sampai-sampai sahabat Ubaidillah bin Jarrah meninggal karena penyakit taun tadi. Gubernur lagi. Gentos di gubernur usaha sahabat Mu'adz bin Jabal sami deui kena penyakit taun. Kukituna gentos deui ku sahabat Amr bin As. Sahabat Amr bin As pinter. Ye kumaha carana penyakit taun teh mun cara Covid pada zaman ayeuna mah gitu kan. Cepat-cepat hilang. Kumaha carana? Sahabat Amr bin As gaduh ide. Saha wae anu terkena penyakit taun diisolasi, dipisahkeun Pak. Dipisahkeun. Tah anu sarehat di berarti ngungsi dipisah-pisahkeun gitu kan, teu dihijikeun. Akhirna alhamdulillah penyakit taun amwas dina waktu saharita leungit. Ayeuna mah me sabarahan meninggal, 16.000 nya.
dunia eta teh. Ca Indonesia gitu. Tah waktu saharita di negeri Syam, zaman sahabat Umar bin Khattab anu meninggal teh karena penyakit taun tadi kirang langkung 25.000 jam. 25.000 jam. Tuh aya di kapungkurna. Begituna berenang ari maot mah datos takdir berenang kitu katanya. Tapi urang teh kedah ikhtiar ikhtiar kumaha kali teh cuci ada tos biasa orang di Islamanya anu lupatu minal iman kan bade tuang wasillah kan wudu heula menjaga kesehatan gitu kan supaya naon tadi teh takdir mati Allah Subhanahu wa taala tapi orang berusaha dia musibah bencana teh mudah-mudahan cepat diangkat ke Allah Subhanahu wa taala Nabi Nasadini teker diuji orang sadaya kukituna orang sadayana munajat ke Allah mudah-mudahan ieu bencana teh engal-engal diangkat ke Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin hiji teh tanya ujian teh bentukna naon dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 155 Allah ngadawuhkeun tadi teh Bismillahirrahmanirrahim wala nabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarati wa basyiris sabirin. Ujian dari Allah Subhanahu wa taala teh bentukna naon? Hiji rasa takut, rasa kasieun. Urang sok sieun. Aduh sieun enjing teu gaduh tuang. Aduh sieun dagangan urang teu laku. Aduh sieun murang kali urang teu tuang. Aduh sieun murang kali urang teu ka sakolahkeun. Aduh sieun murang kali urang ka sakola teh teu aya damelna. Aduh sieun sieun ini saja bae. Padahal Allah ngadawukeun dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Segala sesuatu aya di alam dunia ge ku Allah dirizq. Iya. Hiji bentukna teh kasieun ujian. Nu kadua walju lapar kalaparan. Sieun lapar. Tapi kajalmi numpuk harta gitu Pak. Sababna naon sieun kalaparan. Wal anfus dikantunkeun Pak, dikantunkeun ku istri, dikantunkeun ku wargi, dikantunkeun ku sepuh, dikantunkeun ku murang kali eta bentukna nyaeta ujian di Allah Subhanahu wa taala. Terasna deui naon kekurangan harta urang nya nu tadina teh nya masyaallah tabarakallah ieu. Misalkan urang teh gaduh artos 50.000 ternyata murah 20.000. Urang teh ka masjid salat Jumatan. Gaduh senal ge kena sanal swallow anyar. Dahayong ka masjid teh saur Pak Ustad kedah nama anu pangsaena. Masyaallah tabarakallah. Gaduh senal ge anyar di pasar Bonang meser eta swallow da dianggo hingga ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tuh nya niat masa saya. Nah, ari pas eueuh Jumatan, senal teu aya leungit. Jadi papalimpang hiji mah beureum, hiji mah biru. Aduh, kumaha ieu teu kuburu Pak senal. Geus apal ilmu sabar mah tadi teh nya teu berkeluh kesah itu ujian di Allah gitu kan. Da tadi teh sabab naon? Eta teh nu kitu teh sabab jalmi lamun misalkan di masjid ngadawukeun khutbah teh bari nunut aya ilmuna. Saur khatib teh canak saena piceun anu awonna. Kadang-kadang ditungtungna we canak saena piceun anu awonna. Anjeunna ka masjid nyenak senal anu awon pas euih. Saur ustaz canak saena piceun anu awonna, senal awon piceun, senal anu sae canak. Tapi insya Allah sampaikan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Hiji sabar tina ujian. Anu kadua sabar tina naon? Sabar anu taat. Sabar taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna urang sadaya hirup di alam dunia. Adunya sijunul mukminin wa jannatul kafirin surga dunia itu penjaranya buat orang-orang mukmin dan surganya buat
haji ke Baitullah. Bapak-bapak orang haji tuh, Pak. Hoyong haji angkat haji hoyong. Hoyong angkat haji tuh. Hoyong heula we aya niat teu. Niat hoyong angkat haji ke masalah rezeki nama min haitsu la yahtasib. Allah anu ngatur eta. Naon margina Pak? Ayeuna daftar haji punten ya informasinya. Daftar haji ayeuna dugi kaangkat teh ngantos 20 warsi. Ayeuna misalkan yuswa akang yuswa sabaraha Kang? Ustaz 38. Oh 28. Daftar ayeuna yuswa 28 tahun moal langsung angkat Kang. Ngantos 20 tahun. Berarti pam daftar ayeuna teh angkat teh mungkin yuswa 48 tahun. Ayeuna yuswa 30 tahun daftar haji gaduh kuota angkatna teh teu ayeuna mungkin ngantos 20 tahun berarti angkatna teh 50 tahun. Ayeuna yuswa tos 50 tahun daftar haji gaduh rezeki gaduh milik di mana we rezeki mah gaduh murang kali soleh dihajikeun kan murang kali gaduh mantu anu soleh dihajikeun ku mantu anu soleh tuh kitu ya Allah mah nya kitu kan gaduh wargi anu soleh dihajikeun ku wargi. Jadi anu namina mampu teh punten Pak. Namina mampu teh bukan berarti urang kedah gaduh harta seueur, kedah gaduh artos anu daftar haji kieu. Aya anu naos, gaduh artos rugi acan. Mah, ayo haji teh. Oh, haji mah. Tapi da mah teh gaduh artosna. Ayeuna angkat haji ku abdi daftarkeun. Tah dina waktu harita eta jalmi teh artos mampu. Tos istiqomah. Misalkan gaduh minantu soleh bageur teh. Saur minantu teh hoyong haji teh. Ah abah mah. Hoyong haji mah anti mana artosna. Ku abdi pangdaftarkeun Pak. Sok angkat abah daftar haji abdi pangdaftarkeun. Dina waktu harita sanaos bapak teu gaduh artos sarupiah-rupiah acan tapi bapak tos kagolongkeun jalmi anu istiqomah mampu kana. Kumaha misalkan olah abdi mah canang artosna we wios artosna pada dianggo modal jeung masar tah eta teh geus dibere mampu Allah Subhanahu wa taala teu dianggo haji mau mah teh lamun teu Yahudi maka nas komo deui kudu nurubak harta hoyong yang banyak hoyong tuh tadi teh orang Islam kedah salat kedah puasa sebulan ayeuna misalkan gaduh rezeki kedah haji. Tapi naon sabar ngajalankeunana maka kenging pahala 600 darajat. Anu katilu pembagian sabar teh sabar tarkul maksiat. Sabar dina ninggalkeun kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala. Urang teh diparentahkeun ku Allah ulah zina, ulah mabok, ulah naon deui, ulah pasea, naon deui nya sagala rupa diparentahkeun larangan-larangan ti Allah. Nafsu pada hoyong gitu kan tapi ieu teh parentah ti Allah Subhanahu wa taala sabaras ditebih. Contoh sapertikeun saha Nabiullah Yusuf alaihi salam. Nabiullah Yusuf alaihi salam eta digoda ku istri anu sakitu geulisna. Digoda ku istri sakitu geulisna diajak tina eta Nabiullah Yusuf alaihi salam tapi Nabiullah Yusuf nyarioskeun inni akhafullah abdi sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Tah eta teh sabar tina maksiat. Sabar tina ninggalkeun maksiat maka kautamaanna 800 darajat. Nu terakhir sabar teh nyaeta sabar urang dina nampi takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Seueur jalmi anu depresi ayeuna seueur jalmi anu garewa seueur jalmi anu stres seueur naon sababna sabab eta teh antara keinginan teh tidak sesuai dengan kenyataan. Hoyong nama kenging langit ke-7 pas kenging teh ternyata duit angka 7. Hoyong nama kenging teh 100.000 ternyata kenging teh 1 miliar. Eta jadi antara keinginan tidak sesuai dengan kenyataan. Karena diubaran dengan sabar naon sabar karena takdir di Allah
Kadang-kadang yang mereka beca teh misalkan kayak gitu kali 50.000 tapi mungkin 10.000 takdir di Allah dan usaha maatos berarti sabar. Ayeuna jodoh teh kadang-kadang kadinya ternyata jodoh teh kaditu sabar naon gitu mangropikeun takdir di Allah Subhanahu wa taala. Jodoh teh kadang-kadang nikahan teh barangkali urang teh sasih payun ternyata aya suatu hal akhirna teu janten sabar. Naon ieu teh margi takdir di Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah di Al-Qur'an, "Wasbir li hukmi rabbika." Dan sabarlah kalian semua. Sabarlah engkau li hukmi rabbika terhadap ketentuan-ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna khususna pangabdi umumna bagi jamaah. Kesimpulan dari pembahasan ieu kahiji mangga urang tingkatkeun deui urang talabul ilmu. Nu kadua mudah-mudahan urang sadayana sing ngagaduhan sikap sabar. Sabar teh kabagi kana sabaraha bagian Pak? Kabagi kana hiji sabar tina musik. Nu kadua sabar kana taat ka Allah. Nu katilu sabar ninggalkeun maksiat ka Allah. Nu kaopat sabar nampi takdir di Allah Subhanahu wa taala. Maka rukun iman anu kagenep kita percaya kana qada sanadana qadar sae Allah kita doakeun ke Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur mudah-mudahan aya manfaatna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma hdina fiman hadait wa atina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima atawait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Allahumma inna kesehatan fid din wa afiatan fil jasad wa jidatan fil ilmi wal barakatan fi rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'ala fisakatil maut wa najatan min al hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata waj'alna muttaqina imaman. Rabbana dhalamna taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khosirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah.